Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalhamdalillah usalli wa usallimu ala rasulillah sayyidina wa maulana muhammadin fi abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa wala huwa rahmanul kudusul ba'isul muqtadir rabbi srahli sadri wa yasirli amri wa hlul uqdatam min lisani yabqahu qawli subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim ilahi atan maqsudi wa ridhaka matlubi antini mahabbataka wa ma'rifataka la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihi bismillahirrahmanirrahim wa alla wastaqamu 'ala tariqa la asqainahum ma'an ghadaqa al-ayat wallahu alam wa rasuluhu bi muradi amma ba'du. Al-muqarrabin, pengatur waktu, penata acara anu kudu sinten sangat dipihurumkeun kalayan mugia Allah ngamulyakeun. Amin. Al-mukarramin, para segenap kiai, sesepuh manaqib, sesepuh khotamah, baik anu di situ cempaka wadace kali bidadarina. Yang selalu menempel terus CCTV. Al-Mukarramin ajengan Pasir Sure Oge Cibodas CCTV Hapua Pamuputa sadayana nu hadir kanu kuji simkuring sangat dipihurmat kalayan mudah-mudahan ku Allah dipapadinan kakiatan istiqomah dina ngamal kezikirna. Al-Mukarramin wal-Mukarramah segenap ikhwan ahwat wabil khusus rutinitas anu parantos dilaksanakeun ku urang sadaya kegiatan zikir khataman manakiban dan berbagai macam kasayan dina ieu saat sikuring ngadua ka Allah mugia Allah ngalungsurkeun limpahan karomahna Tuan Syekh Abdul Qadir. Amin. Sehingga aranjeun sadaya kuat pancet dina amal kasayangan. Puja sinareng puji sadayana kagungan Allah shalawat beserta salam senantiasa urang selalu limpah curahkeun ka nabi urang sadaya anu janten panutan alam pimpinan umat Islam yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kali kula wargi sahabat tabiin ibba'u tabiin dugi ka urang salaku umatna mudah-mudahan di dunia para dugi ka akhirat diangkat umat batena amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahul kafi rabbunal kafi qasadnal kafi alhamdulillah likulil kafi kafanal kafi wa nimal kafi alhamdulillah wa nimal
Bahasa Arab. Ada gimana tadi?
istiqomah istri. Macam mah wahyu. Cekan dia teh. Makanya di nama jis mana tima ngomong teh ulah sah kapa kapa teh. Aduh. Ayah pembajikan apa? Kembali. Teh kira-kira di dokter. Wa Allahu istaqom. Urang diajar jalmi istiqomah. Istiqomah. Istiqomah teh bahasa Arab. Mun jeung bahasa urang Cianjur mah matu, nojat. Matu. Di mana matu bakal keluar? Mati. Jadi mua ayam mati, lamun hante. Matu. Jadi kudu naon heula itu? Matu. Tanuawi urang diajar tentang nyarioskeun matu. Kira-kira ieu haladir hoyong mati lepana teu? Kolbu na hayang mati, soca na hayang mati, kudu daek, naonana. Naon kauntungan jalmi anu matu, dugi kaku Allah dibere buruk. Wa alla wistaqomu ala tariqah. Seandainya jikalau manusia belajar istiqomah ala tariqah. Tariqah itu bahasa Arab artinya jalan. Jalan anu didinya maknana seueur tergantung mufassir. Urang diajar nafsirkeunana saalit heulaan. Tariqah didinya ae ilmu syariat, ae ilmu tariqah, ae ilmu hakikat. Lamun jalma diajar istiqomah mendalami ilmu syariat, mendalami ilmu tariqah, mendalami ilmu hakikat, maka jawab tina lauk la asqainahum ma'an godako. Engkeku Allah hasil daripada istiqomah teh diberek ma'an godako, limpahan anu sakitu agung. Iji helana jalmi istiqomah dina ilmu syariat. Ari ilmu syariat teh aturan. Ilmu syariat teh aturan. Salat aya aturan? Aya. Rumah tangga aya aturan? Aya. Nyian kue aya aturan? Aya. Setiap kegiatan aktivitas manusia di dunia itu moal terlepas dari syariat, gitu. Hayang kawin aya syariat, usaha ge aya syariat, nyandung oge aya. Mawah hikmah. Jadi kan larangan jelema calik di dunia mah moal kaluar tina syariah. Moal bisa kaluar tina syariah. Syariat itu adalah aturan Allah. Majajna Kanjeng Rasul anu ditibakeun ka sakabeh manusia anu hayang meunang ridho Allah, maka dan mesti dia harus berpegang dalam aturan syariat ajaran agama Allah. Cici kudu cicing dina syariat. Nu kadua jalma dicicing dina naon deui dina ilmu tariqah. Cicing dina ilmu tariqah. Jadi alat tariqah di dinya teh jalan-jalan ilmu syariat oge jalan ilmu tariqah. Dina ilmu syariat keur ngaturna wilayah dohir, keur ngaturna wilayah jasad.
biasa keur ngatur nu kadenge ku ceulik nu katingali ku pamon eta diaturna ku ilmu syariat. Ibu magaduhan socap, bapak magaduhan panangan, ibu magaduhan telinga, magaduhan bibir, magaduhan panangan, sadayana magaduhan panangan. Ibu socap kaki dibuleukeun sakujur badan ngaranana teh naon teh? Jasad awak. Awak urang ti luhur sausap rambut dihandap sausap dapal suku jeung urang pasir suren mah berikut jeung roromehkeunana. Allah Akbar. Lamun ka luhur mah berikut rambut jeung nu bodasna. Dikucir. Eta sadayana digurungkeun jadi ngaranana teh badan. Ngaranana teh badan tusing jerentul ayeuna teh badan. Di mana urang dibere badan ku Allah bakal aya aturan badan. Jeung aya larangan-larangan badan. Di mana mengkol we eta badan tina aturan disebutkeun maksiat badan. Mata kudu cicing dina aturan syariat moal apal jalmi ieu awak urang dijadi keujeung teuna lamun teu diajar haji kana ilmu syariat. Maka cek ulama dina kitab Sulamut Taufik halaman 79 didinya diterangkan ayat paslun wa mimma asil badan. Ayat naon cenah ayat paslun wa mimma asil badan. Dina sebahagia maksiat-maksiat badan. Naon atuh cenah ari maksiat badan teh urang diajar hiji nu disebutkeun maksiat ari maksiat teh doraka. Maksiat teh doraka. Mana nu disebutkeun maksiat badan? Dina kitab Sulamut Taufik disebutkeun kieu hiji ciri awak nyulayani tina ilmu syariat ajaran Allah. Hakikat nanti Allah majad nanti Kanjeng Rasul teh uqul walidain. Dilu ngomong sadayana uqul walidain. Naon cenah? Uqul walidain. Naon hartina? Uqul walidain teh sok nyantula anu jadi indung bapa goreng patut. Palem-palem. Sok rajin urang nyeri hate kanu jadi inung bapa. Sok nganyerikeun bibir urang ka inung bapa. Osok keneh koret kanu jadi inung bapa. Eta teh maksiat badan nu kitu teh. Maksiat badan. Cobalah mencorak teu diaji kauntungan jalmi nu hikmat kanu jadi inung bapa, maksiat kanu jadi inung bapa, moal boal jadi jerentul kari. Ayeuna tahun 2023 jelema geus krisis menghormati nu jadi indung bapa. Dari segi leuleupangan we heulaanan pangapunten ibu bapa ayeuna mah budak jeung kolot sasalaman teh kieu keneh eneng. Siga robot. Sasalaman jeung kolot teh kieu keneh. Tiga pada kolot teh bloknya. Aya siga gigi sok ibu kolot. Ulu aya mah pasar meni heuras ilengeun padahal yang teh dituntut ku Allah handapkeun sakumaha jelegupna awak urang kemampuan tinggi awak urang harta besar ilmu tinggi tetap di hadapan nu jadi indung bapa mah urang aya di bawah. Maka cek ulama dina kitab Sulamut Taufik salah satu maksiat badan itu leungeun taradaek nyium tangan kanu jadi indung bapa. Indung bapa maruk teu maksiat boga ilmu sakumaha harta sakumaha geus teu pati ngahormat kanu jadi indung bapa mah teu pati yakin ilmu bisa tembus ka Allah. Allahu Akbar. Ku ulama dicari cerita indung indung bapa. Indung indung bapa. Barokah indung teh. Aduh, udah malayanya. Malaya urang lamun duwe indung bapa kecuali Nabi Allah. Ada. Panjalmi tarupa-rupa aya nu ngabogaan bapa.
ayah nu ngabogaan indung kul, ayah nu teu ngabogaan indung bapa. Ari nu teu ngabogaan indung bapa mah Nabi Allah Adam alaihi salam. Ayah nu teu ngabogaan indung saha? Ayah nu ngabogaan bapa unggul Siti Hawa. Adi urang geus sok aya cenah. Balik di Saudi. Allah. Marawa anak dua ada ditanya teh, Neng, kuna mau anak tong ngate ngajengan ima itu ngala petetan di rumah cung we. Keturunan. Keturunan mancung. Uku kulahan itu. Salah satu maksiat badan itu jelema nu sakoreng patut kanu jadi indung bapa. Ari nu disebutkeun goreng patut goreng adat kanu jadi indung bapa teh seueur baik ku bahasa maupun ku tingkah maupun ku sikap. Urang mah kanu jadi indung bapa kadang-kadang sok etang-etangan, euceul bapa lamun ku urang ditalung tip indung boga budak 12 sanggup nepi ka ngurus teu gede nyakolakeun masantrenkeun tah nu jadi indung bapa. Nah, ari indung bapa nage kur hiji, indung hiji, bapa hiji, anak 12 dalok baru teu mampu ngurus teu jadi indung bapa. Rek mere barang dahan ge kana jadi indung bapa, nepi ka diwilah-wilah. Diwilah gede keneh pamajikan. Nah, ieu mah khusus ke kaum laki-laki ya. Bisi imam, bisi ngabogaan pamajikan kolet, tong diwaro lamun urang rek barang mere kana jadi indung bapa. Margi bentar lagi ya. Dina aturan agama Islam, seorang suami itu diharuskan untuk menjadi orang khidmat kalau jadi itu bapak sana jangan jadi pamajikan hamba. Beda nanti. Beda dengan awewe. Upami awewe mas sana jangan kalau jadi itu bapak tetap diidni jauh jati. Tidak ada izin menjadi suami. Tapi seorang suami rek aya izin, rek teu aya izin, teu jadi naon ngan alus nama menta izin ngan bisi boga pamajikan korek teu naon. Kurang make kitu, margi ari seorang pamegeur mah sanajan boga istri hiji, dua, tilu, opat tetep ngabiayaan teras merena sah kanu jadi indung bapak teu kahambat kudu jadi pamajikan. Dugi ka aya kieu riwayat. Ieu teh masalah beras teh kul aya saleter ya, masalah. Indung kalaparan. Pamajikan kalaparan. Dugi ka sahabat naros kudu ka saha heula ieu? Indung pamajikan, indung pamajikan, indung pamajikan. Allah Akbar. Mangkana dina majlis mana ge mah ngomong teh ulah sakabeh-kabeh. Aduh. Aya pamajikan teh.